Sebelum kita tutup ada beberapa pertanyaan. Yang pertama, upami anu disebat jihad teh naha kedah dina organisasi wungkul. Sareng naon wae nu kalebet jihad. Ari jihad teh hartosna bersungguh-sungguh. Jihad itu banyak macamnya. Ketika seorang suami keluar mencari nafkah itu jihad. Ketika ibu hadirin yang ada di sini keluar dari rumah menuntut ilmu itu jihad. Nah, kenapa kebaikan-kebaikan itu disebut jihad? Sebab yang namanya kebaikan itu memerlukan kepada perjuangan, di mana godaan setan harus dilawan. Nah contohnya kieu enak hujan ngaririncik ageng cek ukuran hawa nafsu mending ngaos mending kulem. Urang teh maksakeun dongkap ka dieu tah eta teh jihad ngalawan hawa nafsu gitu. Jadi jihad itu banyak macamnya. Ada jihad melawan orang kafir dengan perang satu. Yang kedua Ghazwatul Fikri dengan jihad peperangan pemikiran. Dan yang paling berat adalah jihad melawan hawa nafsu kita. Apakah berjihad itu harus masuk organisasi saja, khususnya Persis? Maka tentu masuk organisasi ini hanya sebagai wasilah untuk memudahkan berjihad. Contoh kieu. Lamun aya sapu nyere hiji sabatang, ieu halaman teh kotor, nah sapu nyere nu hiji eta bisa marsihan halaman tiasa ngan lami meureun. Dengan sabatang tojosan we loba mangkaning sampana pabalata. Teras we ayeuna mah si batang lidi eta teh dihijikeun, dibeungkeut. Nah da eta mah engal sampah sakumaha seueur 5 menit disapukeun beres. Jadi upami kitu kumaha moal aya nu disebut saeutik lamun dihijikeun, moal aya nu disebut loba lamun sosoranganan gitu. Jadi kumaha atuh ya berorganisasi ini salah satu wasilah untuk memudahkan kita berjihad gitu. Yang kedua, pami sholat berjamaah teras kapengkeran nah kedah maos iftitah henteu. Tergantung nanti terlewatnya itu kalau imam sudah baca Al-Fatihah bagaimana? Sudah dengarkan saja, kita tidak usah membaca iftitah. Kalau posisi sholatnya adalah sholat jahar, misalkan imam tos Alhamdulillahirabbil alamin. Urang namanya dongkap Allahu Akbar. Nah, kada baca iftitah tidak usah, dengarkan saja bacaan imam. Sekarang bagaimana kalau sholatnya sir? Maka sholat sir itu membaca itu dikembalikan kepada individu orang yang sholat. Aduh cenah ieu teh abi bingung rakaat sabaraha ieu nu terang ieu teh rakaat kasabari da masbuk teh sir deui. Lalu ternyata orang itu tidak baca iftitah, sah tidak sholatnya. Selama Al-Fatihah itu masih terbaca maka itu bisa sah, disebut satu rakaat gitu. Tapi jangan sengaja kita dalam artian tidak membaca iftitah. Hari tos terang, aduh ieu teh bingung. Cuman ketika langsung pun tidak jadi masalah. Dalam artian ketika kondisi biasa tidak masbuk, kita sendiri Allahu Akbar. Bahkan kita yang jadi imam teu maca iftitah heula boleh tidak baca iftitahnya. Walaupun sunnah baca. Sebab dikhawatirkan kalau sudah banyak orang berpikiran seperti itu, dikhawatirkan dikategorikan mematikan sunnah Nabi. Yang ketiga, pamitos sholat fardu teras wiridan nana bari mapa kumargi rusuh
kumaha hukumna. Assalamualaikum, assalamualaikum, rumpat langsung subhanallah, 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 subhanallah. Ibu, bapak, tanapi hadirin aya di dieu penak sareng Ridwan Kamil. Bu, baik ka mana? Ka dieu keheulanya tungguan. Kita sopan teu. Henteu. Ka gubernur hari penak sareng Kang Emil ngangocos. Wah, ti karapi penak jeung Allah make daster ngus barau Allahu Akbar. Secara hukum sah, cuman kurang beradab. Atau kumaha? Zikir dulu. Sebab zikir ini bisa menentramkan hati. Bujeng-bujeng bari mapah nu bari calik oge sakapeung nalika zikirna sok seueur nu kalangkung. Subhanallah, subhanallah, banallah, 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 banallah atunya. Nu subhanallah singkat jadi banallah. Alhamdulillah, dulillah, dulillah, dulillah. Nah, terus Allahu Akbar bar atuh. Bade dihitungna sakumaha ku Allah nu calik wae geus kitu komo nu bari leumpang. Kumaha atuh kaeng teu calik teu sopan. Tapi da abdi teh rusuh. Kumaha atuh calik heula sok ngadoa atuh. Lamun nu zikir nu eta teu tiasa atuh minimal doa sapu jagat Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kumaha lamun kieu cenah ya Allah pokona mah idem sami we jeung nu kamari cenah. Kengeng teu dikir model kitu. Manya ka Allah model siga kitu teu sopan. Jadi bagaimana jawabannya PR kemarin idem we Bu jeung nu itu. Ku guru oge jual ditakol eta budak teh. Idem ieu komo ku kapayunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi minimal kumaha atuh nya minimal doa sapu jagat macik atuh cali. Ngadoa kalonya da bi nuju rusuh ieu teh aya nanaon kapapait itu komo kitu nyungkeun ka Allah. Kamudahan, kalancaran. Rabbi yassir wala tu'assir. Terus beres we zikir teh wiridan teh nu ponok eta, lajeng we urang teh angkat. Lantaran hate teh tentrem terus Rabbi yassir wala tu'assir atmim lana bi khair. Kengeng teu? Kengeng. Ngan ieu teh rusuh teh bae ka mana? Bade angkat cenah. Bade nyaba rurusuhan. Justru lakomo direk nyaba kudu hade zikir ka Allah. Kenapa? Sebab yang namanya sapar itu setengah dari siksaan. Upami ngaos nu angkat plus nu ngadangukeun di luar sami teu pahalana. Aya jalmi ngupingkeun pangaosan teh di luhur kenteng we kieu. Di balkon bari ngaroko, bari ngopi kitu ngupingkeun pangaosan katampi jelas cenah. Sareng jalmi anu dongkap ka masjid seueur mana pahalana. Kat saur Nabi ka Aisyah ajruki ala qadri nasobiki. Hei Aisyah, pahalamu itu tergantung pada modalmu. Ari nu eta mah modal diuk, ari nu ka masjid mah modal mapahnya beda tuh pahalana. Beda. Sakumaha seueurna wallahu a'lam. Siga jalmi salat tahajud sarakaat kengeng teu? Kengeng. Seueur mana pahalana nu salat sarakaat jeung nu 11? Nya seueur nu 11. Jadi ajruki ala qadri nasobiki. Makana aksaro fi'lan kana aksaro padlan. Apa yang paling banyak pekerjaannya banyak pula pahalanya. Jadi kalau begitu tentu fi'lun yang dilakukan oleh orang yang datang langsung ke masjid dengan yang mendengarkan di luar tentunya berbeda. Hitunganna kumaha sangakeun we ka Allah. Yang kelima upami gaduh rezeki langkung teras dipaparinkeun ka anu teu damang. Tanapi kanu ngantunkeun dianggo ngalayad. Nah eta termasuk infak atanapi sedekah. Maka aya rizki langkung urang teh aduh itu nuju ka papaitan dipasihkeun kalebet sedekah henteu muhun kullu ma'rufin shadaqatun. Setiap kebaikan itu
sodakoh. Nah, selanjutnya, ketika memakan makanan haram tanpa mengetahuinya, ada yang bilang tetap ada pengaruhnya karena Allah tidak akan mengijabah doa orang yang di dalam perutnya ada barang haram. Benar. Dalam hadis sahih dikatakan ada orang yang dia itu menengadahkan tangannya ke langit. Dia berkata, ya Rabbi, wahai Tuhanku, pakaiannya haram, minumannya haram, makanannya pun makanan yang haram. Jadi dengan dalil itu, penyebab terhalangnya doa salah satunya adalah ketika ada makanan, minuman, atau pakaian yang haram yang kita gunakan. Benar seperti itu. Tapi ternyata kita itu tidak tahu, iya sangu goreng teh sugan teh teu make minyak babi, ternyata pakai. Apal-apal teh geus beak. Jeung ngarasaan nu babaturan, lapar keneh. Nu manehna mah beak, aduh lapar keneh menta cenah dua huap mah. Nyungkeun deui eta ge sami nganggo minyak babi, da teu apal. Maka ketika tidak tahu itu, makfuun, dimaafkan. Tah, terus engke pangaruh kana doana kumaha mun pan teu apal. Beda tuh ari nu teu apal mah. Cuman memang pengaruh dari makanan haram itu seperti itu. Tapi abi teh teu apalna teh meniremen cenah. Ah eta mah taros we kanu hate nahanya teu apal atanapi pura-pura teu apal. Benten eta mah. Apakah benar Imam Bukhari meriwayatkan juga hadis doib? Ya, Imam Bukhari meriwayatkan hadis doib, tapi bukan dalam kitab sahihnya. Di antaranya itu adalah dalam kitab Al-Adab Al-Mufrad. Adab Mufrad. Jadi Al-Bukhari itu selain Al-Jami'us Sahih, beliau juga mengarang yaitu kitab Al-Adab Al-Mufrad yang sepertiganya itu berisi tentang birrul walidain. Di sana banyak hadis-hadis doib yang dimunculkan oleh Imam Bukhari. Lalu pertanyaannya, Imam Bukhari tahu itu hadisnya doib? Tahu. Imam Bukhari itu gelarnya saja Amirul Mukminin fil hadis, tapi yang paling utama itu adalah apa fikih dari Imam Bukhari sampai memasukkan hadis doib itu ke dalam kitab Al-Adab Al-Mufrad. Jadi benar Bukhari meriwayatkan hadis doib, tapi di kitab selain Al-Jami'us Sahih. Kalau kitab Sahihul Bukhari itu pasti semuanya hadisnya sahih. Ketika seorang masbuk di rakaat ketiga, kemudian dia menyempurnakan rakaatnya, apakah bacaannya dijaharkan atau tidak? Tidak. Ketika seorang masbuk di rakaat ketiga, kemudian dia menyempurnakan rakaatnya, tergantung sholat naon heula. Misalkan taruh orang ini masuk rakaat ketiga sholat maghrib. Sholat maghrib misalkan masuk rakaat ketiga, dia dapat satu rakaat tiga. Otomatis Imam Salam kan dia berdiri. Pertanyaannya dijaharkan tidak? Eta rakaat kedua maghrib jahar ente? Jahar. Kumaha cenah abi mah palai disirkeun, jaharkeun. Da saha atuh cenah disirkeun oge. Nah atuh geus apalna bet nanya. Kata kitu eta teh patarasan aya nu model kitu. Kaing teh cenah abi salat teu nganggo doa iftitah rek naon. Nah cenah naros-naros naon usah dapat hukumna sunat. Geus apal bet nanya. Nah, oleh karena itu walaupun hukumnya sunat, hati-hati, khawatirnya kita menjadi orang yang terlalu memudah-mudahkan hukum. Eta. Jadi tergantung sholatnya. Ayeuna upami sholat isya dapat 3 rakaat jeung kaopat berarti 2. Nah nanti rakaat 3-4-nya bagaimana? Nyasir. Itu galibnya rakaat 3-4 sholat isya bagaimana? Jahar sir. Sir itu.
Jadi tergantung dari sholatnya dulu, sholat apa. Apa hikmah diciptakannya hawa nafsu? Hikmah nate tepikeun ka bisa nanya apa hikmah diciptakan hawa nafsu? Ta eta hikmah nate. Ya, apa hikmah diciptakannya hawa nafsu? Hikmah nate tepikeun ka bisa nanya apa hikmah diciptakannya hawa nafsu? Manusia itu hidup pasti butuh nafsu. Sok, ketika seseorang makan karaos nikmat tuangan eta pedah aya naon? Aya nafsu. Jadi yang kedua, untuk merasakan lezatnya dunia itu dengan nafsu. Dan yang kedua, tiada lain di antaranya hawa nafsu ini merupakan bawaan dari Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah berikan pada setiap manusia. Yang mana nafsu ini harusnya dikendalikan oleh ilmu dan agama, bukan hawa nafsu mengendalikan ilmu dan agama. Oleh karenanya hikmah diciptakan hawa nafsu itu diantaranya adalah kita akan bisa merasakan lezat satu perkara itu karena ada nafsu. Nah, selanjutnya, apakah boleh berwudu tanpa melepas hoas atau kerudung? Berwudu tanpa melepas hoas kerudung lah. Tidak jadi masalah. Cukup diusap bagian atasnya saja seperti Nabi mengusap sorban. Silahkan. Yang ketiga, apakah boleh sholat menggunakan masker? Kelaku mah sholat menggunakan masker dah hese. Siga wudu make gayung itulah. Kengeng tuh wudu nganggo gayung. Hah? Kengeng tuh wudu nganggo gayung. Ieu teh sholat, bolehkah sholat menggunakan masker? Nah, tiasa sholat menggunakan masker. Ya maksana mah nutupan ieu pangintennya. Apakah boleh? Tidak jadi masalah. Seorang sholat menggunakan masker. Nah, cenah komo keur usum covid kieu cenah. Bisi itu terus nu kadua pancaroba kieu mah jol pilek weh kitu tah. Cenah bisi disangki nu sanes-sanes bilih nepa ka nu sanes teras we ditutup kengeng teu teu janten masalah. Mangga wae. Saya ngontrak sebidang tanah dari A 10 juta ngontrak kanggo usaha. Kemudian saya oper kontrak ke B dengan harga 15 juta. Apakah kegiatan tersebut terkena hukum zakat? Kahiji da barang-barang batur eta mah. Jual beli bukan? Bukan. Jadi apakah ada zakat? Tidak. Tidak. Tetap dia harus mengeluarkan infak. Sebab upami disebat jual beli naon? Barang itu milik siapa? Milik orang lain. Nah, ternyata ngontrakna 10 juta di oper kreditkeun. Ternyata payu 15 juta, ya keluarkan saja infaknya. Kengeng teh infakna 100.000, boga pikiran we seutik mah. Batin we gede. Nah. Apa yang dimaksud dengan khobar mutawatir? Khobar mutawatir itu marawahu adadun kasirun tuhilul adatu tawatuhum alal kadibi. Hadis yang diriwayatkan oleh rawi yang banyak. Tapi rawi banyak itu dari mulai awal sanad, pertengahan, ke bawah, dan akhir sanad itu jumlahnya banyak. Seperti hadis man kadaba alayya muta'amidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta atas namaku, maka bersiap-siaplah tempat dia di neraka. Maka sahabat yang meriwayatkan hadis itu lebih dari 70.
Kalau sahabatnya saja 70 lebih, berarti ke bawahnya pun lebih banyak. Nah, itu yang dimaksud dengan hadis mutawatir. Kenapa Rasulullah SAW dibesarkan di pedalaman kota Mekah? Engke oge bakal nanya deui, nah Rasulullah buat dibesarkan di kota gitu, henteu di kampung. Ya kan patarasana teh kitu. Kenapa Rasulullah dibesarkan di pedalaman kota Mekah? Nah, lantaran Rasulullah lamun engke diageungkeun di kota Mekah, di perkotaan bakal nanya oge, nah Rasulullah bet dibesarkan di perkotaan kota Mekah. Siga kieu eta teh patarasan teh hampir sami sana. Naon? Kenapa para nabi tidak ada dari orang Indonesia hiji weh? Jawabanna lantaran engke lamun aya nabi orang Indonesia hiji bakal nanya deui nahangan hiji. Nah, itulah barangkali kajian kita pada kesempatan kali ini mengenai al-fitan, terutamanya mudah-mudahan Allah menjaga kita, keluarga kita dari gelombang-gelombang fitnah dan dari fitnah-fitnah yang akan turun seperti air hujan. Tadi solusinya berlindung pada Allah, yang kedua adalah kenali agama, dan yang ketiga sholat malamlah. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.